Jongkor, jongkor. Wah, kumah pade, masil. Ayah meureun gorengan mah. Dinten Salasa halarasio, sigana harasio. Wah, jongkor tah. Kumah Pak Ustaz sae? Alhamdulillah. Coba-coba tinggal Pak Ustaz, gojana. Eusina gitu. Wah, bener jagoan. Bisa bakar-bakar di kebun meureun nya. Wah, lawan mah. Wah, iya sae. Wah. Panjang nama Pak Ustad. Ini Pak Adi mulang wae, itu mau nginep wae. Mau nginep deh. Jontor ya, jontor ya. Pasukan, iya cenaku, iya saya nanti tak. Mau lauk nama wae, ini pasti ke kabi ya deh. Ya, mau. Tuh. Ini kena koja sorangan kan kumaha? Waduh, payuneun anu opatan. Sebelah kanan wah sae nih itu ge sae cenah. Bari ngapusna tuh. Alhamdulillah lah. Aya bukti gitu lah. Lain info jongklok. Mudep. Akhir lengkop tahu lengkop. Oh, mantap lah. Hasil akhir. Wah, kaung lengkop madep. Wah, eng warna tah di parongkong madep. Wah, jalan sa poe ayeuna. Alhamdulillah sarae ya. Kaung lengkop pinggiran opatanen nya. Araya. Alhamdulillah harasil. Caca media umpan lah. Caca beureum dominan yeuh sarae paling dia ge sok. Hasil akhir nu opatanin sarai alhamdulillah tuh raya hasil. Ya Kang sebret itu tuh cina rageng wa tuh mantap Kang. Coba ningali kojana tuh era aduh beda ari menang nugara deh hunku mah. Alhamdulillah lengkop nu opatanin sarang iya sarai alhamdulillah sarai araya hasil. Langkung saya di kamari, ya rombongan parongkong lah. Hasil sadayana, waduh madep. We'll be right back.
Bah, kumaha, Pak? Padot na raek. Kade pindah teh turun kana sabeulah. Kok kasih lahir bongkok lumayan lah ya jam balik engerna tah. Media umpana susah di rencang aja. Oh, Aragung ieu mah duh. Modok tuh. Aya wah tah engerna tah. Masih kene media iyalah. Iya siapa bodot ya kumaha bah? Nah, urang menang loba tempo. Mana bah? Eta. Mari siapa? Muli samaraheun bah? Bah, make jeung urang muli nu. Bener. Coba bodot teh bener euy pangjuarana wae tuh bodot wadag. Era ku batur tuh tukang-tongkang aya kene. Rombongan Pak Kiki, kumaha Pak Kiki? Eta lauk geus beak nu kamari. Aduh ulah dibere lapak ku boso deung geus. Eh, mun dina boso teh. Heuh, moal kadahar ku urang ka ngeunan nu meunang bawa we di kan meunang bawa Kiki kumpul di dinya kamari tuaan. Hah? Cing acan can ka dinya. Karek teh ka lain ku kumpul mega 15 urang. Tengkok, ora sadin. Anak tengkok geus. Ada ngalah lauk gitu ya? Lauk. Oh, ngalah lauk kan nanti kan deh, ngalah lauk kan? Wah, ada on terus satu. Ada ngalah lauk kan itu? Tapi mau warehan jadi seruan nama. Start mantap juara. Alhamdulillah. Waduh tuh nu juara pangharumna diukna oge. Oh, sawarung kan. Harum. Alhamdulillah beres.